Aduh, ele tasia. Arek kemana tuh Cia Din? Dengan sinyal nelpon bebek. Aduh, gaya maneh boga bebeb. Ya hoo atuh. Emang maneh laku Din ka wewe? Banget pandar kitu. Ulu teh si buto sakitu ganteng kieuna. Ganteng nempona bari peureum mah. Sia nampa si Nun jeung si Purkon teu? Teuing tah teu ngurus ge geus nenguan. Sia legeg teuing. Nun, yoi, si jauh itu tadi kah? Mana? Tuh, kenal tak makhluk Teuing tah, semuanya yuk, ayo, yuk. Astagfirullahaladzim. Kenal tuh sih di dia? Sesorangan gitu udah ke power nya. Apes papangih jeung nu kararieu. Apes naon atuh sia teh Din? Tadi papangih jeung si buto, anu papangih jeung para jomblo-jomblo. Apes. Bener-bener lo bagay atas si Adin. Terus ya kenaon di dia? PC biasa PC. PC jeung saha tuh sia Din? Jeung bebeb Udin atuh. Coba aing nempo atuh. Sabar. Sabar naon atuh sia? Udin doakeun, enya tong jomblo wae, emang bisa PC cara Udin. Amin. Kita ngomong we ruhay. Lo bagay atas si Udin. Pantaranku masih kabogona aing yang nyaho. Kalau ke sore di bawah bebeb Udin mah, geus baik kalian nanya. Tuh yakin, bukan gitu bawa ka Bogo. Heeh. Lamun boga oge mah mungkin kudu geulis awena heuh. Heeh. Kebalik ya. Ayo. Ayo ah. Eta kunyuk paing keterangan tadi. Geus nggiringkeun hileud jauh aing marik euy. Pangih oge sia jeung si Bayawak. Heeh, dieu mah balik. Cenah mah si Bayawak boga ka Bogo. Heeh. Tapi aing teu yakin sih. Heuh sih aing oge. Heeh, cenah. Engke sore dibawa cenah ka Bogona. Nya bener eta teh. Heeh, tempokeun we engke. Hayulah urang karep ena yuk. Ayo. Lain Rik, awak maneh gede kitu ngadar naon euy? Daripada sia leutik. Tebu ke duit gitu ya. Hayu ah urang ka ditu yuk karuan si Udin. Ayo ah. Ayo. Sia ngaledekan aing wae bagus. Ieu oge euy sia. Tapi bebeb Udin geus geulis wae. Ayo ah jalan-jalan jeung Udin. Jalan-jalan naik motor Lin, Din. Henteu. Terus dik kerah gitu. Nya euy, segan-segan wae lah naik motor mah. Emang boga gitu motor? Aya, tapi motor harus dijual. Geus ayo raimit. Heeh, hayu. Ari kuling ka mana tuh ieu? Tuturkeun Udin kayak tepi. Mana yang minum deh? Kayak minum. Heeh, atuh meuli pengorbanan. Minum bae waktu kudu meuli mentale ka tetangga. Sudi najis, nyaera atuh. Geus, engke Udin meuli. Hayu raimit. Dah, si Udin teh deka heula ya? Mana? Ieu. Tapi heuh nya. Heuh nya geulis oge ya we si Udin.
eta jomblo sejati berengang wae. Din, eta tuh salah awewe nu sok pece jeung maneh. Emang jago surina soal awe mah. Udin dilawan. Teu salah eta kabogo maneh, Din. Heeh, beda nage pas bumi jeung langit. Emang mana ngomong naon gitu ke babaturan mana? Cenah Neng, kabogo Udin. Hah? Iya, orang jadi kabogo si Udin. Nah, habat kitu, Din. Sudah najis bobogohan kerja. Enggeus aya nama tong hayang Wahudi. Udin. Hakan tak sia, mamam tak sia. Selamat bergabung Udin di Jomblo Sejati. Haha. Neng, anjing saya hidup tanpa mana, Neng.